PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 2 Bandung keur memejehna ngalakonan pemetaan rel di sepanjang jalur rel kareta Nungawengku Dop 2 Bandung. Eta 44 lelewak anu rawan musibah alam anu bakal diungkulan, nggoning yang harapan arus mudik turta arus balik lebaran 2018. Ngoningnya harapan arus mudik turta arus balik dina lebaran tahun 2018 kiwari, PT Kereta Api Daerah Operasional 2 Bandung bakal mayeng nitenan wewengkon anu rawan ngarandapan musibah alam. Bemasar kana pemetaan tina 44 lelewak anu mayeng ditalingakeun dicindekeun rawan musibah alam. Pikeun ngungkulan eta hal jajaran PT KAI Daop 2 Bandung kiwari memenah eta lelewak anu rawan musibah alam. Tina sajumlah yang lelewak anu rawan teh rea tempat anu nimbulkeun target memenah rea kudu rengse dina poe minus ka-10. Manajer Humas Daop 2 Bandung Noksi Citra nembrakeun dina prak-prakan arus mudik turta arus balik jaga, pihakna bakal nempatkeun sajumlah petugas pikeun antisipasi pamanya hareupan dereged di eta sajumlah yang lelewak anu rawan teh. Untuk titik rawan ada 44 di Daop 2 Bandung ini, dan itu kita kejar ya sebelum masa angkutan lebaran, tepatnya di 26 Mei sampai dengan 16 Juni harus sudah selesai. Contohnya titik rawan itu seperti apa aja? Titik rawan itu misalkan namanya kecerotan ya kalau di Daop 2 ini, jadi yang berpotensi menimbulkan goyangan. Itu kita lakukan kebersihan, kemudian sumbalas relnya diatur sedemikian rupa sehingga perjalanan kereta api aman dan nyaman. Pihak Daop 2 Bandung kiwari keur natarkeun sagala rupana ngaliwatan ngatur wates rel ku kituna lalampan kareta aman tur tumandina pikeun panumpang. Pikeun angkutan lebaran tahun 2018 kiwari PT KAI Daop 2 Bandung geus nyagakeun 28 lokomotif turta 252 kareta anu harepanana nu marudik dina transportasi kareta bisa kaladenan kalawan optimal. Yuana Kurniawan, Bandung TV.